Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Puji syukur urang sanggakeun ka Allah Subhanahu wa taala anu parantos masihan nikmat kasehatan ka urang sadaya. Ku nikmat si mantenna pisan ayeuna urang tiasa kempel di eu tempat. Tilhilap shalawat miwah salam urang sanggakeun ka junjungan alam Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hatur nuhun pisan ka pangatur acara anu parantos masihan waktos ka abdi kanggo sasanggem. Hatur nuhun oge ka bapak ibu guru sareng para siswa anu parantos hadir di tempat. Abdi neda widi ti sadayana hoyong ngadugikeun kabingah. Kumargi abdi tos dipercanten janten pupuhu OSIS nu enggal di sekolah. Bapak sekolah, bapak ibu guru sareng para siswa anu dihormat. Abdi pun gian permana hoyong ngahaterkeun nuhun ka para siswa anu parantos milih sarta masihan ka percantenan ka abdi janten pupuhu OSIS. Tapi duh abot pisan ka percantenan teh margi aktif henteuna kagiatan OSIS ayeuna mah kumaha kaaktifan abdi sareng rerencangan. Tapi insyaallah abdi sareng rerencangan bade ngusahakeun sangkeun kagiatan OSIS di sakola urang teras maju. OSIS teh organisasi di lingkungan sakola tempat kanggo urang diajar ka pamimpinan tanggung jawab sareng gawe sasarengan. Ku kituna ka para pengurus OSIS abdi ngajak hayu urang mangfaatkeun ka percantenan ti rerencangan kanggo diajar organisasi, diajar tangguh jawab. Sareng silih hargaan dina hal naon wae anu ku urang dipilampah. Lancarna kagiatan OSIS teh kedah dibantos ku sadayana boh para siswa boh bapak ibu guru. Numawi abdi miharep bantosan ki sadayana hayu urang sasarengan ngayakeun rupi-rupi kagiatan anu positif sareng mangpaat pikeun mekarkeun bakat sareng potensi para siswa. Urang teraskeun kagiatan anu tos biasa diayakeun upamina bae operasi runtah saban dinten nu diayakeun ku OSIS sareng para relawan kebersihan ngabantos kagiatan eskul. Ngayakeun deui pekan olahraga kelas. Dalam kurung porak sarang pentas tensi. Alhamdulillah eta kegiatan-kegiatan tetos biasa diayakeun hasilna lingkungan sekolah urang rarasik bersih atau prestasi para siswa nu aktif dina kegiatan eskul. Kakuping aya we nusok janten juara ti sekolah urang boh dina widang olahraga boh dina kasenian. Kapayun saya upami ditambah kan ku kagiatan pameran karya siswa dan bazar buku murah. Mugi-mugi bae eta kagiatan teh sing biasa kalaksanakeun. Bapak kepala sekolah, bapak ibu guru sareng para siswa anu dihormat. Rupi mah sakitu nu kapihatur sakali deui ngahaturkeun nuhun kana kapercantenan ti sadayana. Mugi-mugi bae kegiatan OSIS tiasa kalangkung mekar. Hapunten anu kasuhun bilih aya kakaringan dina bahasa sareng tatak rama. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.